Tilu. Opat. Nyari nggak ya kawan lima, guys, opat. Lima. Alah, bawa lapur main. Langsung kuburkan itu. Untung ayah perjanjian. Kumaha paman? Nemasing pati temakaning perlaya. Kak petugas di haturanan nyata pikir mula sara ilayon. Pamilon antara pita asan, asan bagus. Ayah kene turta kedah di rengsekeun kus hidup hiji-hiji wayah nak sape sakumaha sape demi negara, demi bangsa, demi kahormatan ieu bangsa jeung negara anjeun wayahna. Perjuangan deui kasep ka kamar jago mangga kaula nu terasan ieu anu mikasinta ka Dewi Sutiragen ngahaja daftar ka panitia sayembara. Nanging Raden Jaka Gintiri tegedag buk salamar keur mah sasatna hiji nonoman anu sakti mandraguna satria pinilih taning dijantengkeun bebenteng nagara pisaloneun raja baris ngagantos raja di nagara Sekar Mumi teundeun dihaneuleum sieum geusan sampeureun tuna dihanyuang siang geusan alaeun mangsa datang sampeur kasarios di satengahing marga sopana marga jalan sopana alas Pringgading Ansala panakawan di antawisna Semar Astra Jinga Dawala Salang Nalagareng nuju lumampah maksad ieu Semar Badranaya bade milari pigarwaeun pibaturan hiru disebat punakawan teh tina kecap sekawan hartosna opat Semar Badranaya Asa Jinga Dawala sareng Naragareng mampah ieu Semar Badranaya dituturkeun ku putra-putrana. Ya, lan wa kula. Teu burung nepi aing ieu ka patempatan. Alah nya aing dikeureuyeuh mah wa. Ngeureuyeuh nikeureuh sok sanajan bari jeung pate. Teu burung we gunung ge aya dina sahanapeun mun sanggeun. Tah eta Kakang Silaing ulah nepi ka aral subaha tuturkeun wa ucu doakeun ku sararea wa teh deuk neangan pi pamajikan. Alah didoakeun ku abdi ge.
ulah nepi ka da uwat teh aya karagab kadang-kadang nitah ka anak mah aya teu wani na aya kakagok ai ka anak mah rajin aya kakagok ai kitu mah aya nu mang nyeuseuh-nyeuseuhkeun baju uas sugan uya aya batur pakumaha ai ka ya kadarieu kitu kakang silain sakabehna usuh. La haula wala quwata illa billah. Dah. Teu daya, teu upaya angin ku karasa sareng pangawasa manten. Ih, leres. Diri sasampiran awak sasampayan umur gagaduhan teu ngabog-ngaboga usum. Teu umaku beh dituna boro-boro teu umaing teu jumago teu asa aing uyah kidul teu asa aing panggagah ih daleres nun Gusti nedap pangaping pangjaring pangjaga pangriksa atuh kaluhur kanu mayungan kahanap kanu ngamparan kagigire kanu ngaping kitu aja kanten. Kakang silain tong aral tuk tang rasula kitu usuh tutur kedua mangga dia urang ngariung heula sabari ngareureuhkeun ka sape mangga didugikeun wa elmu tungtung dunya sieun nu awan perlu disinglah hey. Turukeun semah ka hunyuk babe ditarima ja bade lir ngat ieu liren heula pa itung-itung ngareureuhkeun ka sape ujang istirahat heula naon di dinya lain abdi mah pesimis ieu pa pesimis naon naon tiga nu cangcaya bapa teh paneangan pi pamajikan nyanya da wajar dan kira-kira na bakal aya awewe nu daekeun ka bapa. Nepi ka cangcaya beh aya nu mang nyeuseuhkeun deuleu. Ya, mang nyeuseuhkeun naon bapa mah tara di baju. Samping ge tara leusot eta. Hah, baju sia naon teh? Tara diseuseuh geus ilah oge. Mung si eta mah make baju meunang nyeuseuh. Abdi teh sok aya bejana cenah. Naon? Sieun ku indung téh teh abdi sieun di kulub. Iya. Aya di dianggap sampeu teh. Sieun di air keras abdi teh. Sidawala ka dieu jang. Teu wayu. Iya, buruk si teh. Barang udah kiru si
ngeun wanoja anu saleh, Pak. Tu gede. Anu saleha. Ya. Utami anu nyaah ka bapa turta aya batur pikeun pakumaha bapa teh? Tah eta. Heh, syukur ucul. Atuh ka abdi ulah dugi ka nganggap anak kawalon, Pak. Si nganggap nyeta ka anak pribadi. Nyaheun we. Kakung Bandung digawe di kota Bandung. Bapak teh rek boga pamajikan deui teh. Lain boga pamajikan, da aing mah teu boga pamajikan. Kasini kelengohan atuh bapak mah. Rek ka urang mana, Pak? Sugan teh aya jodona ka urang mana-mana oge. Nya ka urang mah. Cing nu pageur nya ka areng. Heeh. Amun teu pageur ka areng indung petere teh deuk dipeuncit ku aing. Diancam. Diuk. Diancam ku si bungsu palawara. Lain-lain daun awi lanca bareng ditawaran lain-lain bagja diri bagja tengah di lamun akeun senang teu heran langka elinga ka pangeran langka eling ka pangeran tenjak ramah tenjara kenging musibah kakara mau muli kesenian walau pur rara semua dengan maksud seret tujuan ngawujudkan persatuan Mustika.
Ngapunten supados paduna kasamut sunatna kapilampa nu dipimaksad lalakon wayang tiasa tamat oge pamunut lagu tiasa kalaksanakeun. Aya pamunut lagu anu munggaran ti Bapak Hajat. Munut lagu saurna dina lagu Patepang Sono. Lagu ieu saurna disangakeun ka sadaya para panonton anu ti tepihna ti caketna. Mangga wilujeng ngadangukeun dina lagu Patepang Sono. Pepe.
kupanyita temujud bapak haja datang pasuran hoyong amprok ibu haja kanu mana sarang anjen labete pangih jenisna iraha atu iraha tepulau serengan jena Semar Badranaya disarengan ku putra-putrana. Dina waktu seta ngahaja manek di satengahing marga Rustina kasapena. Munera hangan dika ya, geus nepi geuning ucu teu burung. Ya, jauh di jug-jug angang di teang teh brang. Jauh di jug-jug angang di teang teh teu burung nepi ka ieu patempatan bari jeung heueuh aing teh teu apal di mana ieu teh. Ya, ka bawa ka mana ka mana na kitu apal. Pak. Hayu sok abdi mah kieu. Naon? Saran ieu teh. Saran ieu mah. Ulah make jeung rek boga pamajikan naon teh? Ya, bisi ulah. Naon bapak teh pang ini tanana hayang boga pamajikan teh? Ya, cing paniatan naon atuh? Da bapak teh kudu ngukur ka kujur. Ya, kudu ngaragak. Hiji rupa teh sarua jeung batur. Ya, teu parok jeung batur. Teu umum jeung batur. Umur atuh bapa teh disangsikeun. Ah. Ya atuh da geus. Satiba heula cenah bejana. Lautan masih keneh budahan. Yo. Batu ge masih keneh beye. Bapa teh geus kumararang di alam dunya. Tuh pangheulana bapa mah. Dunya ge nyelong keneh, lautan masih keneh budahan cenah bapa teh geus aya di alam dunya ku kolot-kolotna Semar. Tuh. Aya bangsa malahan mah jeung jalan tol Cipali ge kolot keneh bapa. Ah, jauh ta mah. Jauh jeung jalan tol mah kokoh. Cipali mah cikeneh seteh. Atuh bet kakarak. Hirup sangsara balangsak sedengkeun pamajikan teh kudu diusahakeun. Ya, da kudu diurus. Kudu diurus, Pak. Kudu kacumponan bubutuh. Kudu diimankeun si kolotea mah cenah ayeuna bapa penghasilan naon atuh pas-pasan pas-pasan ngandalkeun aya anak ya ngandalkeun pamereh ti dulungan panggih jeung tukang baso aduh aya anak jeung kumaha samangkok teh mere sok ka bapa teh panggih jeung tukang cikopi aduh aya anak sok dua gelas dagang aya anak ceuk bapa cenah dosa pamajikan akibat teu dididik ku salakina teh nyaeta ditemleuhkeun ka salakina. Iya, akibatna gunanggung dosa
sedengkeun air rumah tangga teh Pak kudu diurus, Pak. Kudu diimahan boga pamajikan teh. Kudu dicumponan lahir batinna. Kudu dicumponan lahir batinna kirang bara boga pamajikan teh nepi ka bisa reunceum ku perhiasan. Kacumponan kahayangna. Baju-baju atupan bapak bor-bor mamilikeun baju bapak kitu di baju. Ya, bapak ge kitu eh. Lain hahaha Pak. Rengekeun. Lamun ayeuna bapak misalna ieu mah. Ya, cing kumaha. Bogoh misalkeun ka hiji awewe kulantaran rupana ai bapak ngarumasakeun teu rupa goreng petut. Ya, ai bapak sakenteung tara. Ditingali ti hareupan bapak mah jiga ti tukang. Ya, jiga ti tukang. Ditingali ti tukang jiga ti hareup. Ya, digigir. Ditilik ti gigir mas. Ya. Nepi ka hiji mangsa abdi teh ulin ka sinang laut. Abdi teh pupuntenan adi deret ku abdi teh dream aspa. Sugan teh bapa. Cucung eksia. Heueuh eta balik deui abdi mulai nyarek ka bapa deuk boga pamajikan pek teh teuing ai bapa mampu mah. Cing mawas diri we. Ukur kakujur. Darer teh awewena teh darek bapa teh ditipu. Si bapa teh boga anu. Di bank ge cokoteun wae. Cek bapa teh di bank Swiss duit cek 70 triliun. Neuneut emas di bank Swiss. Tapi ka yeuna geuning teh bisa dibuka-buka apa. Tuluy bapa teh ngakukeun boga dana revolusi. Tong ka mana karep jang? Nya alasanana boga pamajikan teh batur hirup. Ngarah bapa aya batur pakumaha? Ulah nyorangan wae. Ulah nepi ka bapa teh nyusahkeun wae anak. Sakalieun bapa galingging panas tiris teh meureun aya nu mensetan. Aya nu mang masakeun. Aya nu mang nyeuseuhkeun. Lamun bapa nepi ka galingging panas tiris teh aya nu mang mensetankeun pan dipencetan ku siapa geuningan. Ari sabat aing ngalieuk teh dipencetan teh. Neke sia mah. Batan sageur mah aing kalah leuwih parah. Alah. Aing geus udah kesah euy. Unggal poe eta Bak Semar minta dipencetan ka aing. Ya. Aing aya mah mobilan digereleng-gereleng ku aing teh netongongna. Cocongeun sia. Sabari mikir naon rupa hal anu tadi diomongkeun ku si Laing. Di pikiranku kolot kedasaran kanu jadi kolot. Aing rek sicing heula di beh lebak. Ngan omat maneh tong naringalkeun ka bapa. Sakitu. Jadi kitu dalam ujang. Dewek teh hayang boga pamajikan teh hayang aya batur hirup. Coba mun dewek teh ieu mah nyeuseukeun ujang. Dewek teh bari jeung teu boga baju oge. Dewek deuk cicing heula di lebak belah lebak. Tungguan ku sia di dia, dewek tong ditinggalkeun. Pipilueun geureunnya. Sari kitu Ucang. Aing teh hayang aja batur hirup. Tong ditinggalkeun aing deuk cicing diandap. Deuk naon? Aing teh hayang cingogo dina-dina batuk. Dirinya paringa heuceun. Sia tong intip Ucang. Tinggalkeun aing mah ku sararea. Ya, kitu we pagaweanana teh.
Da bapak teh normal keneh. Ih kan tenan atuh. Da jag-jag keneh. Da jag-jag keneh meureun heueuh nya ge hirup bapak teh sangsara balangsa keureut bakeun pungsat bahan. Lieuk eueuh ragap teu aya baju hiji ge paribasa lesot mani. Dahar koreh-koreh cok. Lamun teu bebeunangan beas apan heueuh bongborosan we ku kasangsaraan kang sangsaraanana dewek. Ya iya bener. Tapi parendeneh kitu Pak, lamun bapak gak naon kagungan maksad pikeun gaduh deui garwaan nya cing soleh we cing nyaah ka bapak cing nyaah ka anak-anak. Tah eta da eta utama nama. Ih kan tenang. Nya sosoranganan aing di dieu. Naon make jeung tong riweuh kake kok kake kok kake kok kake kok kok. Ka mana si Asra Jingga Ujang? Kujaeun abdi bapak teh damar-damaeun abdi. Beda si jangkung mah tuh. Sing panjang yus Pak, Pak. Sing sehat. Sing sehat. Amin. Bapak teh lamun dugi ka bapak ngantunkeun abdi kasahatannya kasaha pentaeun abdi teh. Ih, kujang kuduk kitu aya neuh. Aya aduh. Kadar tadi si Cepot nyarita yen si Cepot mah ulah bapak garwaan teh. Oh, keun wae masing-masing aya pamadegan. Nu penting mah bapak sing nya ah ka salon garwa atau calon garwa heuk dugi ka ngahijina sing nya ah ka bapak. Amin ayana, amin amin. Gitu Pak. Janten sanesuna naon ya wajar da bapak teh normal. Setan geus ya. Anas disemah wae. Sugan teh heueuh Kang lah. Nya. Deuh teh nya. Kamana lanceuk sia jang modar meureunan. Nyakeun lanceuk sia. Deuk kitu wae sia teh hirup teh. Deuk nipu wae ka dulur teh. Aeh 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 aeh. Kabanyaran kuda paeh diajaran. Kunaon ari sia? Sia nu kunaon? Nipu wae sia ka aing teh setan jahat sia. Baheula teh teu euy euy sia. Teu euy euy sia. Jeung dulur teh kitu we setan. Aing teh geus bosan jeung sia hirup leuleujeungan teh. Lamun dunya aya dua hayang misah dunya deuleuh. Hirup di bawah sangsara balangsa. Siamat tengah rumah sakit. Kasaha sia teh kasia. Nah kasaha tu aing teh Cepot. Bapak sia aing teh bapak Semar. Bapak bapak. Hayang aing. Ngeseubeuh aing mah geus nyeri hate teh aing ku sia teh. Ditipu mah ditipu aing. Ngaku bapak naon, bapak naon sia. Bapak Bandara Kertajati. Be eta si kurang aja. Bapak Bandara Merah Putih. Reret yang aing Semar, Semir sia mah lain Semar. Dina alusna Semur sia mah. Kabina-bina teuing aing teh geus aral ku sia teh Cepot kabina-bina. Ieu teh papi ieu teh. Ieu teh ayah. Nah, da ti tadi ge aing.
Lah. Ayo ganti si setan, Pak. Punten abdi, Pak. Cuman takawe. Meakeun ka abdi teh meak-meakeun ka kolot da sugan teh si Cepot tadi paniru-niru suara bapak mata ge cek aing tong loba heureuy teh oh da eta si Cepot ka abdi nipu pak ka abdi kamari ngajailan ka abdi abdi keur sare bujur abdi ditojos ku beusi panas eta mah hayang kuas eta. Sekali lewihi pak abdi mah pak tina kakumawantunan sareng abdi tadi tos cuman taka hukuman pak hukuman awan paehan abdi ku bapak hayang misahkeun we abdi mah hayang paeh jeung tibatan kudu ngahiji wae jeung si Cepot malahan mah abdi lamun bisa menta ka Gusti Allah akhirat teh hayang misah jeung si Cepot mung pangih deui mung dihijikeun nu geus mah geus jang ah teu raos abdi ka bapa tadi nyarekan paehan abdi teke sapaehna bisi jadi dosa abdi teke ku bapa sapaehna teke ku abdi ku bapa abdi sapaehna geus jang aya naon nu geus mah geus jang ah geus geus kumaha pak teke abdi sapaehna pak hayang diteke da kang hayang diteke maneh teh ya ya pak hayang sabaraha kali aya nak jang bek we pas saseubeuhna bapa sapaehna abdi. Nepi ka ateu kitu Pak. Kirang tarik Pak. Deui Pak. Siana jempe. Oh, sok aya. Kayaknya pe. Peke pas sapaehna, Pak. Allah Allah disodok ti handap jeung. Tapi kok ngaburi leng tuh. Ieu teh sia. Aing ayana, ayana. Da beda Allahu Allah, Akbar Allah. Si setan aing dua kali katipu ya. Aduh aya anak jang. Amuing, amuing ujang. Beres mati kan. Sia teh geura nyembah atau ka aing teh anjing. Pangi, pangi sama. Semar unyang anjing. Pangi teh sama. Kareret ka aing teh siang. Teu sude ah da aing ge nyaho. Sia mah. Semar mah tara unyang anjing sia teh. Aduh aing hese. Temedok. Tara kasar. Urang tanpa bapa yu bisi teh soledad nama tureng. Bisi bapa loba pikiran luman lamun boga kahayang urang beberah. Oke, hayu reng hayu.
Sadayana anu masih keneh nararongton dipayun kasangakeun sangkan pardu kasamut sunat kapilampah saya Kang Sanuk Sanuk ya. Heula Sanuk Sanuk heula Kang datang atuh parantos katingali tarang dina unurna kedah katingal punuk istilah kurang Sunda mah kitu Kang geuning dipayun kasangakeun kasadayana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalangkungan kodrat sareng irodat mantena widi mantena rohmat sareng rohim mantena urang sadayana tiasa ditepangkeun dina ieu kasempetan nyaeta dina raragana tasyakur binikmah walimatul urus Bapak Haji Tafsir atanapi Pak Haji Tabri kali Ibu Hajina Ibu Renti Ibu Hajahna dina raraga nyaeta nikahkeun putra putrina Bapak Sahibul Maqasid nyaeta kalaresan ieu teh putri anu bungsu Neng Setyaningsih ai istilah dina Sunda mah ai hajat nikahkeun bungsu teh mukprukeun tai kanyut. Watak raramean ge nya. Putri Bapak Tafsir, Ibu Renti ti Desa Cikakak. Ngadahup ka Chef Dinar. Putra Bapak Syarifuddin sareng Ibu Darmini ti Desa Balanongan. Atu akad tikahna tadi siang warantos di istrenan ieu dua murang kalih teh nyaeta dialihkeun tina alam lalagasan kana alam rimitan parantosah nyaeta geusan ngolah sagara rumah tangga di Masjid Al Istiqomah Desa Cikakak atuh hikmahna diantawisna tiasa ngahibur teh ditepangkeun sareng para inohong-inohong di Cikakak boh di Sukareja boh di sabudeureun Banjarharjo sadayana silaturahminya urang teh manjangkeun Yuswa ongkoh sareng ngalegakeun rejeki eta pangna mah kitu namihan baraya sepuh-sepuh karesanya tadi kampung Cikakak atanapi Pamalayan Desa Cikakak Kecamatan Banjarharjo Brebes Jawa Tengah. Jawa Tengah sih teh ieu teh kekeh sakali Sunda mah aya di mana-mana ge tetep we Sunda nya da eta mah administrasi. Leres di mana-mana ge aya wae geuningan. Bapak Tafsir sareng Ibu Renti. Atuh nuhun pisan ditantosna kagandengan kagimreungan. Kagimreungan. Anu kagungan bumi anu diarangau istirahat ku Nayaga. Bapak Guru Prianto sareng Ibu Guru Ati digandengan digamreungan dibalaan dibalaan akang di siang ti enjing-enjing keneh mudah-mudahan eta kasayan sadayana boh para panitia anu parantos nyumbangkeun tanagana emutanana waktosna mudah-mudahan di sarengan ku karidoan sareng kaikhlasan malah manar ngondang nyaeta rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Atuh ditepangkeun deui diantawisna ka para ais pangampih tingawitan Bapak Samad, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil.
Bapak Kuwu tadi parantos ditepangkeun alhamdulillah ku Bapak Kuwu Cikakak. Pertengtang Bapak Kuwu Cikakak mah gugueun bahasana teh. Iya. Bahasa-bahasa surat mah. Atuh haturan Bapak Syahri, Bapak Rauf, Mak Utin. Mak Iroh cenah. Pak Cecep sareng teh empatna. Bapak Oni, sareng garwana, Bapak Kantir. Sareng garwana, Bapak Teni. Sami hadir, Kang. Bapak Dokter Yani. Ayahnya tadi keluar. Eta, Bapak Tamidi, sareng Ibu Sharmi. Bapak Wawan, sareng Ibu Syuki, Bapak Wastam, sareng Ibu Nesihna. Bapak Ramli, sareng Ibu Nama. Bapak Sarto. Ibu Utin, Bapak Juan sareng Ibu, Bapak Maya kalih ibuna. Wilujeng wengi. Nanging tantosna ye hiburan teh tebih tina marganing utami anggang tina marganing utama jauh tina alus da hirup akang teu bodo-bodo asal. Ieu mah nyangakeun sabrang selayan lebet ka sabe mah henteu. Nyangakeun hatur lumayan lebet ka saya mah henteu etang-etang kulem sonten-sonten tamih ngalamun. Yuk urang gogonyakan mung ulah janten ejekan anggur sing janten ajakan demi ngahijina persatuan sareng kesatuan bangsa di desa Cikaka. Kedah bersatu urang teh. Kedah nyaeta satujuan teh demi majuna ieu desa. Ya. Sabab urang teh dilahirkeun di dieu, usaha ge di dieu, sadayana ge teu aya nu sanes kajabi ti wargi unggul. Atuh haturan ieu ka adi-adi ti Kuningan ngahajang ngabring ti Kuningan. Ti pamiharta wayang golek Si Ayu Maja Kuning, Si Rebon Iramayu Majalengka sareng Kuningan. Kang Tatang Sadewa di Santilan Selajame, Kang Kokoy di Cinagara, Kang Nanda Alwalid di Cikoneng, Kang Tony Deminor di Sagaranten, Kang Anang di Cicabe, Kang Wawan Hermanto di Kawungsari, Parohmana di Citenyo, Kang Doyok FC di Walet, Kang Kenan di Ciledug, Kang Alan di Sedong, Pak Tatang Supriyadi di Ciledug, Kang Agus Beben di Cilimus, Lulugune, Kang Acoy di Cihideung, Kang Daryanto di Padaryanto di Andamui, Kang Pasri di Cidahu. Alhamdulillah. Ngariungnya di luhur panggung. Atuh di perkumpulan penggemar wayang golek Mekar Arum 2 Korwil Cirebon Timur, sekretariatanana di Desa Pabuaran Kidul Kecamatan Pabuaran Kabupaten Cirebon, di luluguanku Bapak Warung Isantosa, Bapak Eka Jumiarta sareng Pak Paijin Kevin. Alhamdulillah ngiring rumojong kasadayana. Ya. Hah kitu tah loba dulur teh. Aye loba baraya mah. Aye dina seni teh kitu tah. Loba rejeki loba baraya mah. Ih, heeh atuh. Dari rejeki teh lain harta unggul pan urang teh. Harta harti. Ya kitu harta harti. Ti pada jalmi pan. Ti pada jalma teh. Beres. Ya. Aka. Alah. Obat ilah ilah anjir miharudang kieu. Ah, ti beurang kene Kang Bulkan. Heeh. Ti beurang kene. Aing geus do. Heuh, wayahna we da pancen urang atuh. Jeung bapa deui hayang kawin. Alus. Dah. Aing mikiran eta tong boro mikiran ipekah mikiran emas kawina wae aing lieur. Oh, boro-boro emas kawin dipake lieur. Seperangkat alat salat bapa wae tara salat. Seperangkat alat salat. Keun wae nya urang rojong we bapa kumaha-kumaha ge da sidik bapa urang teh tengah hiji-hijina. Kolot urang. Nya. Leuweung apuruk-apurukan euy. Godaan da jauh. Iya. Bejana cenah leuweung. Mata
di leuweung Ganggong Simagonggong teh cenah leuweung sanget. Ai di leuweung teh cenah sok aya anu ngagegeuhna. Aya wae di mana-mana ge. Ah, teu percaya ieu. Heeh, nah maka jeung aya nu ngagegeuh naon teh lamun nu ngagegeuh di kecamatan Bapak Camat. Pantas. Ngagegeuh di kelurahan Bapak Lurah. Ya. Ieu ngagegeuh di leuweung sok saha sih. Aya bot teh da loba sasatoan mah. Maka jeung teu buku-buku joe nu ngagegeuh mana organisasina. Jumla tanggal kai gede teh cenah sok aya jurig. Dah, dah kebina-bina deui. Ulah eueuh-eueuhan da jalan. Jurig deui teu mikir make cicing dina tangkal kai. Da kudu di mana cicing? Jaba aya hileud aya naon na tangkal kai mah. Di mana di hotel? Heuh, di mana we tong na tangkal kai atuh? Oh, di mana pernah keur bakang. Lah, ka mana karepe geus teu logis ngomongna teh. Lah. Suara toke gitu. Cicing dawala setong nyisiran aing. Moal suara waluh begitu. Moal kitu bueuk keur papanggih jeung kabogohna. Bueuk papanggih jeung maru. Lah, atawa bueuk keur di Cokku si Ukman. Hanya celukan mah nya bueuk. Teu teu sieun aing sia. Ludeungan eta mah. Lebihna teuing sia. Jurik sakti setan kumawa samua leuwih mulia tibatan manusia. Ganeng. Yo aung-aung geus ya. Babacaan. Marukan aing rek sieun. Babacaan ulah sok somprah di leuweung. Sapa? Aing datang di gitu kayak gak apa alah salah begini sakit Banjar Harjo rel kereta api kebon bawah si Singlar aing jampe rumah sakit jiwa mati jampe akang mati kudu si Singlar jok sia oh aya kawan tah kade sora naon tah oh bilang ini jurik nyikir nyisir nyikir kalian sama kasam kasam berangkat Palembang balik mau kurupuk mau naon meti Palembang anu penting mamang pangan anu nyam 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 jurik nyikir nyam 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 asyak birul hadim asyak birul hadim asyak birul hadim asyak banal banal teing anu nyam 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 nyam
bandel-bandel teuing sia teh jeruk man teuing. Eh, si goblok. Moal kitu jurigna budak. Teh jigana mah kitu teh. Licik ah. Jigana kitu. Nah, bet daweuh nu dileg-leg jurig. Daweuh, weh dileg-leg jurig. Daweuh ti baheula ge abdi masih kene jungiring we yeuh. Susah geus tambah rumah tangga geus payah salaki teu ngarti pandi imah temah ngupahan sorangan patan papaseaan durian nu kuat asal olah basil cing sieun awala cicing cing tong jing sieunan lanceuk siap astagfirullahaladzim ada noelan itu ada dibales nah bibiti teuing aing teh. Kepina-pina teuing. Dirogok ke mai. Iya. Ada di bedol. Teu watir aing teh. Siapa dahulah kain dek mau malas sudah si dahulah tadi kau ini heroyan dendam kemudian betul gelar goledag we kelakuan anak sia teh mah kira maneh hobi di mana we apa tempat kajeun keur ngurek na galeng kusek we sia mah ah hadong tong dinurut jieut nah nu bener deuk yo bolehe we dina balong mah teh ah balong batur ieu teh ah hei, unang. Nah, bibiri gidigan gitu. Kunaon. Jigan. Jigan lumangih kasieun gede. Kunaon. Aya jurig. Aya jurig. Aya naon. Aya jurig. Jurig. Nu kumaha jurig teh. Rupa nama jiga siap pisan nih. Jaman kieu, jaman sakieu modern aya jurig. Cing mikir atuh. Jurig teh sekolot mah keur nyingsieunan budak eta teh. Jang tong ka ditu aya jurig beh budak teu init, beh budak cicing di imah. Beh teu pedagong budak. Beh teu pedagong budak teh. Mainnya jaman sakieu geus majuna aya jurig. Dah duit teuing teu percaya mah bukan aya jurig. Jaman naon aya ka jurig. Tuluy adi dieu ah kunaon? Aing teh pingsan blekuk. Bayar pingsan teh cepet. Eta pingsan bisa ngomong ta tadi. Di mana panggih jeung jurig teh? Eta di dinya goblok di dinya. Eta di tukang. Bina-bina